Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangken wastapun Tintin Asia, abdi ti kelas 12 MIPA 5. Di video kali ieu, sim kuring baris mintonken naskah monolog judulna Ngenteng ku Tedi Muhtadin. Wilujeng nyakseni. Manehna jongjon ngenteng, netep imut karena bagian-bagian beungeut jeung awakna, imut, kerung, jebi, jeung sajabana. Ih, geus puncengis deui gening, tanda cinta teh. Tanda cinta anu tara bisa dibobotoh teh ya. Jarawat, mani beureum kieu. Pencet gitu, ah sieun perih. Antep wae, sangaragokan deui. Tapi Ke, asa jadi nyari. Keun ah urang ingkeun nepi ka asakna, jika cinta kuring anu ayeuna keur ngacambah kaluar tina kulumudna, ngudag cahaya anu sumorot ti soca anjeun, akang. Eh, nya bener, jadi panyari gening. Panyari kana beungeut kuring. Anu cek batur mah, ngalaka indung. Saur bapa mah, irung jeung halis kuring teh nyeples pisan pangambung sareng kening mamah. Ari gado ngalaka enin, nini kuring. Naon deui anu jiga mamah tehnya? Oh nya, biwir jeung buuk. Jiga kembar cenah kuring jeung mamah teh. Tah palebah awak jiga ngalaka bapa. Malah lebah lempang, cekih pisan pada-pada ngagareblay. Saur Mang Omen mah, kuring teh fotokopianna bapa. Ari bapa nyati saha deui, ari lain fotokopian ti bapa deui mah. Nyati aki kuring. Cenah eta oge, da kuring mah tekungsi tepang. Anjeuna kabujing ngantunkeun, mugi ditampi iman Islamna, diasih ku Gusti Nu Maha Suci. Eleuh-eleuh, eta saha anu kalaluar tina kalangkang beungeut kuring? Walah, beki ngalobaan. Ambuing. Oh, kaharti ayeuna mah. Nya, dina diri kuring teh aya mama, aya bapa, aya aki, aya enin, aya uyut, aya bao, aya karuhun, nya aya walungan cinta anu ngembat panjang deui. Panjang pisan ngaliwatan abad-abad kahirupan eta walungan teh ngocor ti Rama Adam jeung Ibu Hawa, terus ka karuhun, ka nini aki, ka indung bapa, terus ngamuara di diri kuring. Nya aya cinta aranjeun dina diri kuring teh. Nya, muhun. Insya Allah, kanya ah kadedeh aranjen baris dipiara ku kuring. Walungan cinta anu ngamuara dina diri kuring, moal di kotoran, moal di gegeleh, mugi Gusti ngapi ngajaring ka diri abdi. Aya nama hate kuring teh keur mejahna bunga. Cinta mekar dina dada, bareng jeung jarawat anu melentung dina ieu pipi. Be gerangaran dakah, terus kembangan, terus buahan. Eta walungan cinta anu ngamuara dina diri kuring, keun sina ngamalir terus, terus nepi ka anak, incu, buyut, bao, terus nepi ka turunan pangjauhna. Pancen kuring bajoang sakuat tanaga, sangkan eta kasucian wahangan cinta teh ngamalir nepi ka samudra rahmat pangeran. Insya Allah, ia jarawat beki asak, ia hate beki nyanyautan. Akang, ari ayana di mana?